Pusing euy, aduh. Agong teh lah. Aing kumaha jenuh batur. Stres euy, aing si Drocrit aya mah nyari. Orang telepon. Halo Crit. Aya di imah we euy. Aing euweuh batur hayang ngomong euy, hayang carita aing teh euy. Sedih aing teh. Aya di imah we. Heuh aing aya kadinya heuh. Aing HP na ge teu boga, aing nga-WA ge teu boga HP euy. Make cinit aing kamari dijual HP na. Heeh. Heuh aing aya ka imah nya. Heeh, yuk. Crit. Crit. Assalamualaikum. Crit. Crit. Lu sugan jelema teh nya aing. Waalaikumsalam. Oh, manehnya Don? Eh Don, kecil kecil kecil. Alhamdulillah, ayo kecil kecil. Bener euy. Aman aman lah. Iya. Ararueuh bukan lah jarang ini mah lah. Teu ulin nya euy. Ah, ulin ka mana atuh Don? Ah, biasa Aing we. batur kulantang kulining sorangan. Ya tuh ulin ka tadi atuh Oh, kan aing teh. telepon. Teu boga HP aing jual ku aing HP nu kieu. Nah, eta mending ganjil panto nya eta mah HP teh aing. Aing Wah, geus ku aing jual yang penting ini tuh aya ucing tuker anakan babetkeun HP kieu mah. Eh, HP urang tuh layar jejak HP na ge lah. Aing Aya naon keur Adun sinarieun biasana nu geus rumah tangga mah dah di imah we ngeugepan pamajikan wae lah. Sinarieun aya naon geus rararuas kieu ye. Ah, biasa ya Cerit aing aing kararesel di imah Cerit euy, karusing aing. Oh gitu Dun, sugan teh kadon ngopi doang maneh teh ka dieu teh biasana ge menta kopi hungkul maneh mah ka dieu oge lah. Atuh nya heueuh kudu aya kopi ngaran tamu mah aing ngadieu kudu dikopian keur pararusing ge mah kudu ngopi Cerit. Kopi-kopi heuh iraha mawana atuh heuh lah geudeung lah urang Heuh nyieun. atuh geura nyieun lah aing Lah. ngopi euy. Tamu teh ngan curhatna nya kopina gitu ngarireungeuh wae budak teh ye. Aing teh di baturan karunya ada budak teh pusing wae jeung pusing wae budak teh aduh. Aduh, piraku onami kudu diracun di si Sadun ya. Pagawean menta wae kopi ka di dieu teh aduh. Ah, Dun, kopi teh Dun lah. Tah gitu aing keur ieu teh euy anu merek kopi. Keur sae teh keur aing deh. Anu mah tuh. Nyen keduaan lah di dinya mah wah henteu nya menta kopina caritana. Wong keur pusing kieu mah euy. Geunah kan otak ngopi mah Pak. Coba urang ge ngasaan lah. Aing minta uduna heuh, get. Teu Ya boga ilah udud aing. atuh aing mah mending geus dobel we lalampahan teh aing mah. Pan aing Ngan ngaririweuh we aing teh kabeh. karak beresa jeung pamajikan aing teh gablek duit kamari ngurus-ngurus surat. Aing Surat naon ieu teh? Pan cerai aing teh jeung pamajikan. Innalillahi. Da pusing atuh kamari. Hayo aing minta jalan lah aing teh usaha 2 bulan. Arek kumaha? Ya akhirna teh geusan we nya. Geusan bae udah main mental geus lah cek aing teh kumaha da. Aing teh bisa maksa. Nya teh nyesalnya maneh aduh rumah tangga kieu lah maneh teh. Ari maneh nya can dititah oge mending geus disunut rokok teh meni eueuh adab pisan ka di dieu teh. Aduh. Pan, aduh, pan aing teh mah ningali kopi haya udud aing ah kenyot teh bebeja heula. Eta beungeut euy curhat ulah sok dijore-jore beungeut teh geura lah. Heuh, pan aing mah goreng teh bawaan lahir euy nan irung aing tingali atuh mancung kieu bago jiga tanduk kuda. Ti iraha teh kuda aya tandukan mana teh duun meni aya aya wae abang sing pikiran teh keur pusing aing mah. Salah, malum lah keur lieur cerit aing teh euy. Bawa ieu kopi diracun ku maneh cerit. Ari maneh duun piraku onam teh bari maneh susah jore goreng patut oge kurang piraku onam diracun teh kopi teh. Aing maneh Cerit euy aya mah euy minta solusi ti maneh kumaha euy ka hareupna aing teh euy. Heuh ulah ngaledek wae aing da beungeut aing mah da geus ganteng atuh heuh. Goreng ge cek batur mah goreng cek aing mah da ganteng euy beungeut aing teh euy. Heuh kumaha minta solusina aing cerit euy ka hareup. Ah, aing mah kieu we Dun. Ngopi enggeus. Ngudud geus, Heeh. tah ieu karak aya ya pikirannya jeung Kumaha ieu? Solusina ya. Geus anu sing sabar, lalaki yang panjang lengkah ya. Heuh. Tah, cek urang mah anu geus we. Jalani hidup seperti biasa deui. Ayeuna mah beranyangan di randa baheno loba di dieu oge. Di mana wa? Di tukang randa baheno. Oh, gerah. Heeh, arek paketan aya. Engkeun mah ka aing euy. Da bari geungeut jore oge ieu maneh mah. Kasih meunang bah nu arek kumaha geura. Heeh, nu paketan arek nu paketan. Anu paketan teh wa. Beli satu gratis satu. Aya euna mah. Oh nya. Ibu muda anak satu ya janda teh semakin di depan euna mah. Ya euy bener wa. Heeh, makanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong hilap saderek-saderek like ieu channel. Komen jeung share Dan subscribe ulah poho. Urang bangun channel ieu sasarengan. Budak Sunda Ade pisan.